Bismillahirrahmanirrahim. Saderek-saderek sadayana, alhamdulillahnya urang tepang deui dina pangaosan sasihan. Mugia pangaosan ieu sing janten wasilah kana bahagiana urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin, di dunia sinarang di akhirat. Janten kieu nya dulur-dulur sadayana sateu acan naraskeun hanja kitab Bidayatul Hidayah, urang kedah faham. Jadi dina sagala rupa perkara teh aya zahir aya batin, aya anu katempo aya anu teu katempo, kudu faham ya. Tah anu paling berharga perkara anu teu katempo. Siga kieu sangu kan katemponya, sangu katempo ku urang beas sangu katempo. Nah, tapi aya nu leuwih berharga tibatan sangu gitu. Naon eusina sangu? Eusina sangu teh naon? Karbohidrat gitu kan. Jadi lamun sangu eueuh karbohidrat, eueuh hargana, eueuh hartina gitu. Sarua jeung urang ngadahar plastik gitu kan. Tah, seperti itu. Nah, supaya kaharti aya mangga mangalingi sok calik we namanya keun bae sok we mangga mangalingi tong sasalaman lila lah gitu. Diuk we gitu nya. Meh tereh milari tempat nu raoseun. Ka dieu ka hareup. Mau lami ya. Oke, nah gitunya. Nah, teraskeun ya, teraskeun. Nah, kudu kahartinya, nah, kudu faham. Jadi aya anu zahir, aya anu batin, aya anu katempo, aya anu teu katempo, gitunya. Digancangkeun ya supaya kaharti. Nah, model duitnya kan orang fahamnya, duit mah pasti sararea ngarti. Jadi duit teh aya anu katempona, aya anu teu katempona. Nah, anu katempona beureum gitu kan 100.000, anu biru meureun 50.000, eta anu katempona. Aya anu teu katempona, nu teu katempona teh naon? Nilai duitna. Kartasnya. Jadi nilaina, hargana, nilaina. Nilai duit mah teu katempo. Teu katempo. Nilai duit mah ngan duitna katempo gernya kahartasnya. Nah, jadi duit ieu eueuh hargana lamun teu payu ditukeurkeun. Duit ieu eueuh hargana lamun eueuh nilaina gitu. Contohna naon? Contohna duit barudak, duit mainan. Pan urang dibere duit mainan sanajan 2 koper mung pan. Keur naon duit mainan 2 koper? Da ditukeurkeun kana udud moal payu gitu. Ditukeurkeun kana beas moal payu. Sok sanajan lecek gitu, sanajan lecek asal duit asli 10.000 daek dibere, hayang dibere. Naon sabab payu ditukeurkeun kana kurupuk, aya nilaina gitunya. Urang kudu ngarti dina awak urang oge sarua aya anu katempo ye, nu katempo ngajengelek kabeh katempo, aya anu teu katempo, aya anu teu katempo sarua. Anu teu katempo teh leuwih mulia, leuwih istimewa, leuwih penting tibatan anu katempo. Naon sabab gerakna anu katempo ieu kumaha ceuk nu di jero gitu, kumaha ceuk nu di jero. Jadi nu di luar ieu moal gerak lamun teu dititah ku nu di jero gitu. Jadi moal ujug-ujug ngalengkah ka nyekot sangu lamun beuteung teu nitah dahar hartina lapar. Moal ujug-ujug usaha dagang jeung segala rupa gitu lamun pikiran teu nitah usaha nyaeta butuh gitu. Tah ngaos oge sami, ngaos ge sami. Aya anu kadenge gitu ku ceuli. Eta mah para ceuli we nu ieu. Aya nu katempo ku panon para panon we eta mah. Aya eusina tina nu kadenge jeung nu katempo nyaeta paranti hate. Jadi jelema anu nyiar ilmu
tuluy ngamalkeun ilmuna jelema nu salat bari ngalaksanakeun syarat sahna salat, tuluy jelema nu ngagugu ka pangeran migawe kabeh nu diparentah ku pangeran, dijamin hatena bakal tenang. Itu dijamin hatena bakal tenang. Sawangsulna anu teu boga ilmu nu taradaek ngadengikeun ilmu, nu taradaek ngaji, anu taradaek minangkana mamaca Quran, anu taradaek salat, dijamin eta jalma hatena moal tenang. Sabab kadaharan hate mah nyaeta ilmu, kadaharan hate mah nyaeta hikmah, kadaharan hate mah nyaeta ibadah. Ngan moal bisa dipisahkan siga karbohidrat jeung sanguna, siga nilai duit jeung duitna moal bisa dipisahkan. Jadi moal bisa kieu teu kudu ngaji, nu penting mah bager we, moal bisa. Jadi moal bisa bager teu make ngaji gitu. Teu kudu make duit, nu penting mah urang bisa meuli beas we, teu bisa teu make duit mah. Gitu teu bisa, anger kudu moal duit. Kudu moal duit kakarak bisa meuli beas, model gitu. Jadi teu bisa lamun teu make zahir gitu. Teu naon pokona mah gitu, minangkana macek urang teh nya sanajan urang teu usaha ge nu penting mah loba duit we, moal bisa itu usaha gitu. Moal bisa teu usaha mah anger we kudu usaha gitu. Nyegik ge usaha. Nu nyegik cicing di imah. Nu nyegik ge usahana nyaeta minangkana mah kitu teh we mangeran kasalian Gusti Allah gitu. Tah artina urang kudu paham, supaya urang kudu ngatian hirup ieu teh teu saukur. Jadi urang mah kieu cerdas ngarti dina masalah dunia, cerdas paham dina masalah duit gitu nya sararea. Jadi sararea sadar lamun hayang duit kudu usaha, kudu dagang, kudu balanya, kudu capek ban. Tapi sararea teu sadar gitu hayang bagja teh marukan lain kudu ngadeukeutan Gusti Allah. Jadi bahagia teh kudu daek ngadeukeutan Gusti Allah. Dan nu boga bahagia mah Allah, nu boga katenangan mah Gusti Allah. Jadi sakumaha loba rezeki, sakumaha loba duit, lamun dicabut ku Allah kabarokahanana, maka eta duit moal mawa katentraman, moal mawa katenangan. Gitu. Garansi ti Gusti Allah nya. Ieu mah ngemutan kasadayana gitunya sugan we, ieu mah sugan. Urang babarengan eling, orang babarengan eling ka Gusti Allah. Mudah-mudahan urang dipaparin hidayah ku Allah Subhanahu wa taala gitunya. Ayeuna orang kana kitab. Jadi ayeuna mah ngajina orang make kitab, ngarah manfaatnya, ngarah jelas. Kitabna sararea apal. Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali, nyata hartosna Bidayatul Hidayah teh permulaanana hidayah. Jadi mimitina hidayah. Jadi teu ujug-ujug dek menang hidayah teh nya, teu ujug-ujug gitu dek menang hidayah teh, tapi kudu make ngaji kakarak menang hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Walakin yambaghi laka an ta'lama qabla kulli syai'in, eta hancananya. Walakin jeung tatapina yambaghi laka peryoga ka anjeun naon an ta'lama nganyahokeun anjeun qabla kulli syai'in samemeh sagala rupa perkara. Cek Imam Ghazali, annal hidayata sa'nya-nyana hidayah allati hiya samratul ilmi, anu mana eta hidayah teh buahna tina ilmu, buahna tina ilmu, laha bidayatun wa nihayatun, eta tetep kana eta hidayah aya permulaan jeung aya pamusrungan. Wa zahirun wa batinun, aya anu zahir aya anu batin. Wala wusula ila nihayatiha, jeung moal nepi kana puncakna eta hidayah illa ba'da ihkami bidayatiha,
terkecuali saenggeus ngukuhkeun permulaanana eta hidayah. Wala uthura ala batiniha, jeung moal nganyahokeun kana batina eta hidayah illa ba'dal wukuf, angin saenggeus ngarti ala zahiriha kana zahirna eta hidayah kitu nya. Jadi dulur-dulur sadayana cek Imam Ghazali kanyahokeun ku maneh memeh sagala rupa perkara anu mana hidayah teh nyaeta buahna tina ilmu. Jadi gampangna di dia diterangkan dina syarahna ku Syekh Nawawi Al-Bantani ngajelaskeun bahwa nu disebut hidayah teh sulukut thariq ilallahi ta'ala. Mangga mangalingi. Nu disebut hidayah teh nyaeta nyorang jalan karidhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngaranna hidayah. Nah itu. Jadi di mana-mana jelema migawe karena parentahan-parentahan Allah, ngajauhan larangan Allah, berarti eta jalma teh menang hidayah. Itu menang pituduh di Gusti Allah. Tah jelema moal ujug-ujug nyorang hidayah, moal ujug-ujug menang hidayah, lamun teu make ilmu. Hartina hidayah teh buah tina ilmu. Nah, supaya kahartinya ya ada orang mau tukang usaha. Jadi jelema moal ujug-ujug usaha, moal ujug-ujug dagang, moal ujug-ujug kasab, lamun manehna teu ngarti yen usaha teh perlu. Itu. Lamun manehna teu faham yen duit teh butuh. Itu matak eueuh budak leutik anu dagang, eueuh budak leutik nu usaha, da budak leutik mah can ngarti. Cukup lamun hayang duit menta ka inungna, menta ka babana. Cukup budak leutik, matak eueuh budak leutik anu usaha. Da teu ngarti teh. Cek Imam Ghazali hidayah teh buah tina ilmu. Jadi jelema moal mungkin migawe taat ka Allah suluku thariqillah, migawe jalan-jalan nu matak nyiar karidhaan Allah, lamun manehanana teu ngarti yen eta teh perlu. Siga kitu. Ya. Jadi lolobana jelema anu teu ibadah teh lolobana karena teu diajar jeung teu dibere pengertian yen ibadah teh perlu. Gitu karena teu diajar, karena teu dibere pengertian yen ngaji teh perlu. Gitu lolobana mah jadi we ngarasa teu penting. Jadi ngerasa salat terpenting, ngaji terpenting, itu jujur terpenting, amanah terpenting. Nah sebab tileletiknya teu diajarkeun hal-hal seperti itu. Beda jeung urusan ngalah duit mah pan sararea diajarkeun tileletik keneh. Teu mimiti sekolah SD, SMP, SMA diajarkeun, tapi ka sagede kieu diajarkeun pentingna duit jeung pentingna ngalah duit. Itu bedana teh jeung ibadah, beda jeung salat, jeung wiridan, jeung ngaji. Jadi teu ngarasa penting. Umumna jelemanya lain orang dia mah ngarasa penting urangnya. Umumna jelema teu ngarasa penting gitu. Teu ngarasa penting salat, teu ngarasa penting ngaji, teu ngarasa penting ibadah. Ayeuna lamun urang dek mikir gitu kan, sahebat-hebatna jelema di alam dunia, sakeren-kerenna jelema di alam dunia, pasti aya tungtungna, pasti bakal balik ke alam akhirat gitu kan. Gotek-gotena orang Islam pasti yakin, lamun orang Islam pasti yakin bakal maut, geus maut aya alam kubur, aya alam mahsyar, tuluy aya surga aya neraka. Gitu paling gotena jelema Islam. Tah nu payu engke di akhirat teh pan, anu payu di akhirat teh pan naon? Ibadah atawa kahadean anu dipigawe ku urang ayeuna di alam dunia. Jadi salian ti eta mah teu payu. Nu payu di akhirat teh salat, nu payu di akhirat teh maca Quran gitu kan. Nu payu di akhirat teh bakti ka kolot, nu payu di akhirat teh sedekah, nu payu di akhirat teh maca shalawat, nu payu di akhirat teh riungan ilmu gitu kan. Lain ti salian-salian eta nu payu di akhirat teh. Mata hese gitu. Jelema dek ngarti kadinya teh hese.
matak dipilih ku Allah subhanahu wa ta'ala jelema nu ngarti kana masalah eta, pasti jelema eta bakal merhatikeun kana masalah eta. Di mana-manana merhatikeun kana masalah eta, maka cirina jelema eta bakal salamet, bakal bagja di akhiratna. Sabab baginda Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Cek Nabi sakabeh jelema teh digampangkeun kerbahan ciptaanana, sakabeh jelema. Diterangkan ku Syekh Ahmad Hijazi Al-Fusni dina sarah eta hadis, anjeunna ngadawuhkeun bahwa lamun hiji jelema ku Allah subhanahu wa ta'ala dijieun umpamana calon jelema pibeunghareun, maka ieu jelema sautak saeutik pikiranna pasti ngalah duit, pasti segala jadi duit. Lamun ku Allah dicetak ieu jelema calon pibeunghareun gitu, sagilak duit sia eta mah, sagilak duit cek Nabi gitu. Lamun ieu jelema ku Allah dijieun jadi jelema anu standar, anu biasa gitu, maka pikiranna teh moal menyat, pikiranna moal naik. Di mana dibawa naik pikiranna kaluhur teu bisa dihanap we. Berarti ciri jelema ieu jelema anu sederhana kitu cek Nabi. Cek Syekh Ahmad Hijazi Al-Husni nyarahan ieu dawuh Nabi. Lajeng panjang carita dina eta keterangan cek Syekh Ahmad Hijazi nyarahan ieu hadis Nabi teh, lamun jelema pi akhirateun, lamun jelema pi sawargaeun, di mana diterangkeun kahadean, di mana diterangkeun ibadah, di mana diterangkeun agama, jelema ieu ngarti. Tuluy jorojoi hatena hayang migawe. Tuluy digampangkeun kana migawe taat, gampang. Gitu ngaji gampang, salat gampang, gitu maca sholawat daek, maca Quran gampang. Kudu atoh. Berarti jelema atawa lamun ieu urang, berarti urang ku Allah subhanahu wa ta'ala disiapkan kerja di calon ahli surga. Tapi sabalikna lamun urang dibawa ibadah hese dibawa ibadah, hese dibawa ngaji, hese dibawa salat, hese dibawa maca Quran, hese dibawa ibadah, sabalikna gampang dibawa doraka. Lamun dibawa doraka gampang dibawa ulin babari gitu, dibawa edan babari, sumanget teu ceureuh mah gitu. Kade cek Syekh Ahmad Hijazi Al-Fusni, berarti kade boa-boa urang calon narakana Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu dawuh Nabi nya. Da urang sing naon hartosna sing yakin kana dawuh Nabi, cek Nabi kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Setiap perkara atau setiap jelema sakabehanana digampangkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala keur bahan-bahana. Jadi kumaha bahan ti Allah na aya diciptakeun nya, si keur kieu, si kieu, si bakal kieu, si bakal kieu, kabeh di Allah aya katang duanana. Ngan eueuh nu nyaho kana katang duan eta iwal ti Allah ku anjeun nu apal kitu nya. Ngan pedah urang boga ciri tah mudah-mudahan we urang mah sadayana sing dicirian ku Allah teh ciri jalma anu ahli surga. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Saterasna balik kana kitab wa ana musyirun alaika bi bidayatil hidayah. Cik Imam Ghazali, ya kami nuduhkeun ka anjeun kana permulaanana hidayah. Litujarriba biha nafsaka, supaya nguji anjeun biha ku eta permulaan hidayah teh nafsaka kana diri anjeun. Wa tamtahina biha qalbaka, sarua hardina jeung nguji anjeun biha ku eta permulaan hidayah teh kana hate anjeun. Fa in sadafta qalbaka ilaiha mailan, maka lamun anjeun manggihan kana hate anjeun kana eta permulaan hidayah teh eta anu condong, wa nafsaka biha mutawi'atan, jeung kana diri anjeun eta anu tunduk, walaha qabilatan jeung anu narima, fadunaka at-tatallu'a ila nihayat, maka pek anjeun
nempo atawa nyorang kana puncakna eta hidayah. Wa taghalghula fi biharil ulum jeung ngajero-jero anjeun dina lautan-lautan ilmu. Wa in sadafta qalbaka inda muwajahatika iyyaha, maka lamun manggihan anjeun kana hati anjeun nalika nyang hareupna anjeun kana eta permulaan hidayah, biha musawwifan, kana permulaan eta hidayah musawwifan eta anu ngengke-ngengke, wa bil amali bi muqtadaha, jeung kana ngamalkeun kanu ditetepkeun ku eta permulaan hidayah, mumathilan eta anu hararese, fa'lam maka kanyahokeun ku anjeun anna nafsaka al ma'ilah ila talabil ilmi, sanyanyana diri anjeun anu condong kana nyiar ilmu teh hiya an-nafsu al-ammaratu bisu, nyata nafsu anu kacida pisan nitah kana kagorengan. Jadi kieunya dulu-dulu sadayana diri urang teh di jero teh aya ruh, dina ruh teh aya nafsu, aya nafsu jeung aya hawa teh kahayangna nafsu. Nafsu jelema teh tingkat-tingkat gitu. Rupa-rupa nu ngabahas nafsu aya anu nyebutkeun 7 tingkatan. Aya nu nyebutkeun 4 tingkatan. Anu gampangna heulanan 4-nya nu masyhur. Hiji nafsu ammarah, 2 nafsu lawamah, 3 nafsu mutmainnah, 4 nafsu radiyah. Eta keneh nafsuna mah ngan darajatna. Jadi pertama nafsu urang teh pasti ammarah. Nah diaranan ammarah sabab kacida pisan nitah kana kagorengan. Nafsu teh gitu. Dasarna kabeh sakabeh nafsu mimitina nitah kana kagorengan. Eueuh nu nitah kana kahadean. Eta nafsu. Di mana ku urang dilatih dilawan naik kana lawamah. Lawamah teh kumaha? Kadang hade, kadang goreng. Kadang getol, kadang kedul, gitu. Nah ngaranna lawamah. Naik tah di mana nafsu ieu bener bager geus dilawan ku urang teh ngaranna mutmainnah. Tenang, percaya ka Gusti Allah, kumandel ka Allah, kabeh ngaranna mutmainnah. Gitu. Naik deui di mana geus tingkat luhur ngaranna radiyah, nafsu teh. Tah pertama nama nafsu teh nafsu ammarah sararea. Cek Imam Ghazali engke ku kami diterangkeun permulaan hidayah. Mimitina engke dibahas mimitina hidayah. Di mana orang mangihan kana eta permulaan hidayah sanggeus dijelaskeun ku Imam Ghazali, urang sumanget migawena. Gitu, sumanget ngalaksanakeunana. Gitu minangkana mah getol daek migawena berarti alus. Cek Imam Ghazali pek tuluy jeroan pangartina tamahan terus. Tapi sawangsulna di mana manangke geus diterangkeun tentang permulaan hidayah ku Imam Ghazali, maka urang manggihan kana diri urang teh musawwifan anu ngengke-ngengke atau mumathilan anu hararese gitu. Kayak diterangkan ke Imam Ghazali bab wudu, diterangkan bab salat, diterangkan bab iyo diterangkan. Terus di mana orang hararese, harorea gitu. Pokoknya marudat dibawa karena bener deh. Nah, berarti cek Imam Ghazali kanyahokeun ku anjeun bahwa nafsu eta nafsu ammarah bisu, eta nafsu anu kacidanita kana kagorengan. Di mana model nafsu nu kitu, di mana geus dibejaan kana bener hararese, geus dititah kana hadir rarudat gitu, ngengke-ngengke ngaranna nafsu ammarah bisu. Berarti nafsu ammarah bisu teh wa gadin tahadat muti'atan lisyaitan al-la'in, jeung sungguh jeung istu teman-teman geus hudang eta nafsu eta anu taat ka setan anu terlaknat. Tujuan setan liyudliyaka bihabli ghururihi, supaya ngulur-ngulur si setan
gitu ka anjeun kutali ulurna fayastadrijaka bimakidatihi tuluy ngulur-ngulur setan ka anjeun bimakidatihi kutipu dayana eta syaitan ila ghamratil halaki kana golongan jalma-jalma anu cilaka wa qasduhu ay yurawwij 'alaika syarra fi ma'radil khair. Ari tujuan setan model kitu teh nyata supaya ngasupkeun si setan ka anjeun asyarra kana kagorengan fi ma'radil khair dina tempat-tempat kahadean hatta yulhiqaka bil akhsarina amala sehingga ngahijikeun si setan ka anjeun ka golongan-golongan jalma anu rarugi pagaweanana alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya nyata jalma-jalma nu leungit anu binasa ganjaran-ganjaran kahadeanana fil hayatid dunya dina nalika hirup di alam dunia wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a jeung maranehanana teh eta jalma-jalma nu nyangka kana sanyanyana maranehanana eta migawe kana sapirang-pirang pagawean anu aralus katanya. Jadi ya tujuan setan teh moal aya kecuali tujuan teh ngulur ka urang supaya urang cilaka diulur ku si setan teh ngan cara setan mah teu langsung ditah goreng teh sabab lamun urang langsung dititah goreng moal mungkin daek naon sabab da urang jelema pasti ku Allah diberi fitrah apal mana nu bener mana nu salah mana kudu mana ulah ku Allah diberi jelema mah fitrah itu diberi pilihan diberi ngarti mata cara si setan nyelakakeun urang ku setan diasupkeun kahadean diasupkeun kagorengan dina tempat-tempat kahadean jadi siga alus padahal go teh siga kieu supaya kahardinya ngaji cenah pengajian ngaji yuk ngararaji terus cek salakina teh make baju teh nu alus atuh neng cenah ngaji teh era katempo ku batur kayak disangka urang teh teu bogana naon gitu cek salakina teh nya Pak pake tak emas kabeh karahnya ho batur yen urang teh loba duit gitu cek salakina nya mangga dek ngaji rek pamer gitu kan nah eta teh pagawean setan mimitina mah alus ngaji gitu mimitina mah tapi ku setan diselipkeun supaya urang pamer ai pamer cek ajaran agama salah gitu setan teh siga kieu deui gampangna ngaji cek setan teh ngaji gitu siga nu heuh pan ngaji geus ngaji teh tapi dengekeun kade lamun galak ngajina tong diajian deui da loba keneh nu bageur gitu lamun galak tong didengekeun naon aya ngaji galak gitu da nu ngaji bageur ge loba keneh gitu engga usah neangan deui nu ngajarna neangan deui pangajianana teu rame loba keneh da parentah teh gitu setan teh supaya naon tujuanna supaya urang eureun ngaji tungtungna ka ditu henteu ka dieu henteu gitu ba tungtungna di imah we cicing terus we nyalahkeun kaajengan itu disalahkeun ka ustad ieu disalahkeun kabeh disalahkeun nu bener teh saha nu bener teh manehanana kitu pan loloba jelema teh kan lieur lolobana jelema teh aing ngaji ka dieu kieu mung teu rame ngaji ka dieu kieu aing dicarekan we mung ngaji ka dieu terus gitu geus di imah cicing gitu ban da lieur ngaji ka ditu ka dieu ge gitu cek si jelema nu cicing di imah teh tungtungna kumaha tungtungna teu ngaji tuluy ngagoreng kiai ngagoreng ustad di mana salah kabeh can nu bener teh manehanana nu teu ngaji teh kitu tungtungna teh ngaco ngarasa bener eta teh pagawean setan jadi setan mah gitu moal langsung dititah doraka moal langsung dititah teu bener lalaunan ku si setan mah lalaunan siga bener heula padahal tujuanana salah umroh cek setan deh gitu nah make kudu umroh ibadah nya ibadah gitu kabeh pansikan heueuh mimitina mah ibadah bejaan batur atuh kabeh ngarahnya hoyan maneh teh umroh gitu Pak
oh bejaan kabur batur kabeh riweuh gitu ngabejaan sararea supaya nyawa sararea yen aing teh umroh. Naon tujuanana? Hayang kapuji, hayang disebut ku batur yen urang teh getol umroh. Di sisi Allah kumaha di mana niatna hayang kapuji? Nol deui gitu. Jadi wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Engke di akhirat cek Allah loba jelema anu nyangka di alam dunia teh migawe kahadean. Di alam dunia teh ngarasa minang umroh, di alam dunia ngarasa minang ngaji, di alam dunia ngarasa minang sedekah, di alam dunia ngarasa datang ke akhirat eueuh nanaon. Nol teu boga ganjaran nanaon. Nah make jeung kitu. Heuh da ibadahna lain karana Allah, ibadahna hayang kapuji, ibadahna hayang kapunten batur, ibadahna hayang disebut soleh, ibadahna hayang disebut beunghar, ibadahna oh panjang ya pokoknya datang ke hadapan Gusti Allah teu boga naon di sisi Allah. Hese teh nya teu gampang teh Kang Haji Ci Haji riweuh teh ngalawan eta hese kitu. Dek ikhlas teh, pan ibadah teh kudu ikhlas. Ngancuk pangarasa abuya mah kudu diajar ikhlas, diajar terus tong eureut. Sabab salat 2 rakaat anu karana Allah cek pangarasa abuya cukup keur mentas dina siratal mustaqim. Cukup asal nu ikhlas anu karana Allah, nu lain karana sasaha. Matak hese nu ikhlas teh, nu karana Allah teh hese gitu nya. Kumaha cenah hayang karana Allah teh panjang namanya kayak dibahas di dia ngan saheulaanan supaya ngarti. Contoh ikhlas karana Allah teh siga model urang ngalah duit. Urang ngalah duit teh pan karena duit nya gitu. Jelema nu ngalah duit mah mesin hujan gede ge init. Jelema nu ngalah duit mah mesin tengah peuting ge init. Jelema nu usaha mah mesin tetangga maot ge ini gitu. Ikhlas. Jelema nu neangan duit mah mesin dipoyok ku batur ge tara didenge. Nah sia teh meni getol-getol teuing usaha teh gitu. Enggak satu aya mah tong usaha sare we. Digugut teu? Henteu pan. Dipoyok dicarekan anger si koma usaha. Gitu ikhlas teh. Jadi jelema nu ikhlas karena Allah mah eta mah mirip-miripnya modelna sabenerna mah leuwih ti kitu. Ngan supaya ku urang kahardi dipoyok namun digetol-getol teuing ngaji teh kan bae antep we kitu anger we mun digetol-getol teuing ka masjid teh bae antep we mun dipoyok ku batur teh tuluy we jadi jelema ikhlas mah teu babarian kitu cek kolot mah teu ungut karinduan teu gedag kaanginan teu oyag di kumaha teh terus we ngaranna jelema ikhlas hesenya tangke urang diajar ku Imam Ghazali kadiri dibahas tentang masalah ikhlas. Saterasna wa hum yasabuna annahum yuhsinuna sun'a wa inda dzalika yatlu 'alaika syaitan. Jeung nalika kitu teh deui geus teu balik teh deui yatlu 'alaika asy-syaitan fadlal ilmi wa darajatal ulama. Geus kitu teh ya si setan teh nyaritakeun ka maneh tentang keutamaan ilmu jeung derajatna para ulama. Wa ma warada fihi minal akhbar wal athar jeung keterangan-keterangan geus datang dina eta keterangan dina sapirang-pirang hadis jeung sapirang-pirang pidawuh sahabat oge para tabi'in. Wa yulhika jeung mohokeun si setan ka anjeun an qaulihi sallallahu alaihi wasallam dina pidawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Cek Nabi sing sajalma nu tambah-tambah ilmuna tapi teu tambah-tambah kasadaranana maka teu tambah eta jalma ti Gusti Allah terkecuali kana jauhna. Nah kumaha maksudna? Kieu maksudna loba jelema anu ngarasa cukup ku nyiar ilmu. Loba jelema anu ngarasa cukup ku ngaji. Loba jelema anu ngarasa cukup ku ngarti, tapi manehanana teu ngamalkeun kana ilmuna. Teu migawe kana pangartina. Loba nu model kitu teh.
Dulu ku si setan teh diterangkeun gamana tentang keutamaan ilmu, tentang fadilah ngaji siga model kieu. Jalma nu diuk dina majelis ilmu sajam gitu kan. Loba apa keteranganna? Teu nyepeng pulpen, teu mawa kertas leuwih alus di sisi Allah, tibatan ngamerdekakeun 1000 abid gitu kan. Loba keterangan model gitu tentang fadilah ilmu. Cukup orang ini kudidinya henteu ngamalkeun kana ilmuna, teu migawe kana ilmuna. Ta eta teh disebutna teh tipu daya setan. Jelema jelema nu ngaji, nu nyiar ilmu tapi teu ngamalkeun kana ilmuna, berarti jelema eta asup kana tipu daya setan. Sabab naon? Sabab Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun, man izdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Sahajal manu tambah-tambah ilmuna tapi teu tambah deukeut ka Gusti Allah, berarti tapi teu tambah kasadaranana, berarti eta jalma teu tambah ti Gusti Allah terkecuali jauhna. Jadi getol ngajina tambah pangartina tapi terobah gitu. Getol nyiar ilmuna nyaho itu nyaho ieu tapi sadarna teu nambah, eta teh teu nambah ti Gusti Allah terkecuali beuki jauh deui minang pan diterangkeunnya nu mahal teh sadar nu mahal teh urang teh sadar cing urang mun teh ngobrol sorangannya urang butuh ku Allah henteu, tanya kana diri sorangan, tanya ku sorangan ai urang ku Gusti Allah butuh teu, tanya. Lamun urang butuh ku Gusti Allah berarti kudu naon? Kudu nurut, kudu ngagugu ka Gusti Allah. Persis jeung urang nanya unggal poe kana diri urang. Ai urang butuh ku duit teu. Kan urang mina unggal poe nanya kana hate. Butuh, Pak. Berarti urang kudu taat kana aturan duit. Kumaha aturan duit teh? Kudu daek ripu, daek cape, daek dagang, daek itu, daek ieu kakarak meunang duit. Kitu kan? Eta teh lamun urang dek sadar unggal poe teh urang teh ngomong kana hate teh. Urang butuh duit teh, urang butuh duit teh, butuh ini. Urang butuh duit teh, butuh ini gitu kan. Urang butuh duit teh, butuh digawe gitu kan. Tapi urang teh pernah nanya kana diri urang, ari urang butuh ku Allah teh. Tanya ku sorangan, kasorangan butuh ku Allah teu, tanya diri urang. Lamun urang butuh ku Gusti Allah berarti urang kudu daek ngadeuketan Gusti Allah, kudu nurut kana parentahan Allah. Naon parentahan Allah teh? Kudu ngaji teh, ngarapal mana nu dititah ku Allah, mana nu dicare ku Allah. Tanya kana diri urang. Talobana urang teh sadar, jadi teu sadar malukan hirup teh teu butuh ku Allah. Jadi orang mah sadar teh hirup teh butuh teh ku duit we gitu. Bunga apa adanya? Jadi teu butuh ku Allah mah ku duit teh butuh teh. Marukan cager lain ti Allah, marukan aman lain ti Allah, marukan tenang lain ti Allah, marukan langit lain ti Allah, marukan bumi lain ti Allah, marukan nungusik malikeun jelema teh lain Gusti Allah. Gitu. Jadi urang mah poho ka Allah. Nah, kitunya tah nu mahal teh sadar ceuk Kangjeng Nabi. Jadi jalma nu tambah ilmu tapi teu tambah kasadaranana, maka teu tambah eta jalma ti Gusti Allah terkecuali jauhna. Tah ayeuna kari kumaha kitu we mikirna, kari kumaha jalma nu teu boga ilmu, kari kumaha jalma nu hirupna teu make ilmu. Nu make ilmu ge teu tambah sadar mah teu manfaat, nu make ilmu ge teu tambah eling mah karena komo jalma anu teu make ilmu leuwih cilaka. Itu komo jalma anu teu make ilmu leuwih cilaka dunia, cilaka akhirat. Saterusna wa an qaulihi sallallahu alaihi wasallam, jeung setan mohokeun deui tina dawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asyaddun nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu Allahu bi'ilmih. Jelema nu pang antek-antekna pang berat-beratna disiksa engke dina poe kiamat teh jelema anu dibere ilmu ku Allah
tapi manehna teu dibere kamanfaatan eta ilmu. Hardina boga ilmu tapi teu diamalkeun, tah nu kitu teh disiksana ku Allah leuwih parah. Berarti kumaha? Berarti aya deui nu leuwih parah. Nu kumaha? Nu leuwih parah teh nu teu dibere ilmu. Nu bodoh mah leuwih parah. Nu boga ilmu teu diamalkeun parah disiksana ku Allah. Berarti lamun anu teu boga ilmu leuwih parah disiksa. Lebih berat disiksana ku Gusti Allah. Kitu nya mata urang ulah daek jadi jelema bodoh eta kudu ngarti. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqul sareng parados aya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuhkeun Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma'. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngadoa, doana Nabi teh nyaeta nun Gusti Allah inni sayaktasna abdi a'udzubika eta nyarindung abdi ka Gusti min ilmin la yanfa' tina ilmu anu teu manfaat wa qalbin la yakhsha jeung nyarindung abdi ka Gusti tina hati anu teu khusyuk anu teu tunduk ka Gusti wa amalin la yurfa jeung nyarindung abdi ka Gusti tina amal kasayan anu teu ditampi wa du'ain la yusma jeung nyalindung abdi ka Gusti tina doa anu teu diijabah. Kitu doa Nabi teh. Nabi teh ngadoa unggal dinten. Doa nanti kitu. Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'ain la yusma. Nabi teh ai urang saha nya? Urang mah tara ngadoa-doa acan nya. Nabi mengadoa lagi model gitu saeutik deui nya saeutik deui ya kagok terasna wa an qaulihi sallallahu alaihi wasallam sareng setan mohokeun ka urang tina pidawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam marartu lailata usriya bi kaula kami ngaliwat dina malaman kami diisrakeun cek Kangjeng Nabi. Kebenaran ini bulan Rajabnya malam 28 tai Rajaban bi aqwamin tuqradu shifahuhum bi maqari Allah kagolongan ka kaum anu mana letah-letah maranehanna teh ditek-tekan bi maqari Allah ku gunting min narin tina seuneu neraka. Naudzubillah. Jadi cek Nabi malaman kami diisrakeun kami ngaliwat ka hiji kaum anu disiksa eta kaum siksaanana teu eureun-eureun letahna ditek-tekan ku gunting tina seuneu neraka cekrek tek-tek cekrek tek-tek gitu jadi deui letahna tek-tek deui jadi deui tek-tek deui terus gitu tuluy kumaha min narin fakultu man antum maka kami nanya jek Nabi man antum saha ari aranjeun teh qalu maka ngajawab aranjeunana kunna na'muru bil khair baheula kami di dunia teh nitah kana kahadean wala natihi tapi kami teu migawe kana eta kahadean wa nanha anisyar jeung kami nyarek tina kagorengan wa natihi tapi kami migawe kana eta kagorengan gitu. Jadi jelema-jelema nu di alam dunyana anu nitah kana kahadean tapi teu migawe kana eta kahadean nyarek kana kagorengan tapi manehna migawe kana eta kagorengan. Jaminan kerjal manu model gitu nyata disiksa dina seuneu neraka. Salah satu siksaanana ditek-tek biwirna ku seuneu ku gunting dina seuneu neraka kitu nya. Naudzubillah. Berarti nu kumaha nu bodoh leuwih parah gitu terus pokokna mah dibalikeun nu bodoh leuwih parah gitu disiksa eta teh nu ngarti disiksa lamun teu ngamalkeun gitu. Ieu teh lamun cocok nama keur para kiai nya keur para ustad cocok pisan
ustad saalam dunia itu cek Nabi. Jadi ustad anu ngomong ngungkul demi gawe gitu, ngomong ngungkul nitah kana kahadean tapi manehna demi gawe kana kahadean. Nitah ngaji manehna tara ngaji, nitah tahajud manehna tara tahajud gitu. Nitah naon bakti ka kolot manehna ngalawan ka kolot, nitah sedekah manehna kopet gitu. Tah di akhiratnya ditek-tek ku gunting dina seuneun neraka. Da abdi mah sanes Pak Ustad cenah gitu pangresa, berarti abdi mah salamet. Nu bodoh mah leuwih parah ieu teh ustad. Ieu teh anu ngarti, anu teu ngarti kumaha leuwih parah disiksa. Teuing siga kumaha anu bodoh disiksana leuwih disiksa ku Gusti Allah dina neraka. Ahmanya nyangkewalah mun mautnya buktikeun we. Sararea. Masalahna cek Nabi lain cek urang. Cek Nabi model gitu. Gitu Nabi ngadawukeun model gitu sangkewe buktikeun bener teh Nabi teh gitu. Saeutik deui nya kagok teu ka titik ya. Sebabna sebulan sekali pan panggihna ka buru poho deui. Komo sebulan sekali ngaji teh nya unggal poe ge isukna poho deui. Ieu sebulan sekali ngaji teh. Dak meujeunna cangkeuh ya ngaji mah aduh. Diliekan tadi ge HP teh jam teh bisi lila teuing. Karek 20 menit bisa dilatih soalnya geus alek kesekeng nu ngaji geus cangkeun karek 30 genep menit ngaji teh bieu teh teh mimiti Fatihah jeung sagala asa 3 jam setengah sarua da abdi ge cangkeul Kang sarua abdi ge hayang eureun ngan dilawan we hate teh nah sakabina-bina gitu ngaji sabulan sekali tuluy 10 menit pan asa teu geunaheun nya aya nyebutkeun hayang surga gitu pan mata orang paksakeun we meungesan bae teu ngeunah gitu telag we gitulah pokona mah paksakeun urang teh nya ngaji ge maneh hese kitu nya masyaallah bari keur kasalamatan urang bari diukna ge diganjar jadi beda jeung nu lain ngaji ya diuk ngarti teu ngarti gitu pokona mah diuk dek sare teu sare diuk diganjar gitu siga ka masjid sup ka masjid niat iktikaf cicing dek sare dek henteu asal niat iktikaf diganjar badminton mah teu diganjar hah teu ka ngesang beak duit nyakeun bae da meureun jeung batur pan ieu digor dah kuat pan ieu badminton mah teu ka 3 jam 4 jam jeung digor teu diganjar tapi betah itu betah tah ngaji mah gitu teu betah karek 30 genep menit ngaji teh dihitung nih maksudnya bisi urang dilatih gitu da sarua urang kesel hayang gara eureun itu gitu tahan we asa era gitu kudu ngonak sebulan sekali ngajina kan 10 menit gitu leuheung mun unggal peuting we nya gitu paksakeun saeutik deui terusna fa iyyaka ya miskin antad'ana litazwirihi maka awas anjeun jeung Imam Ghazali hai miskin maksudna miskin teh jalma nu butuh kana rahmat Allah antad'ana tunduk anjeun litazwirihi kana tipu dayana setan artinya kana papaesna setan wa tatadalla bihabli ghururihi jeung kaolo anjeun ku tali tipu dayana setan kade sing pinter setan mah pinter teh gitu nyilakakeun urang teh sagulak-sagilak teh kumaha we supaya cilaka gitu setan mah matak urang kudu ngarti ge supaya urang ulah katipu fawailul lil jahil haitsu lam yata'allam marratan wahidatan maka cilaka kerjal manu bodoh sakira-kira manehna teu ngaji cilaka anu sakali wa wailul lil alim haitsu lam ya'mal bima alima alfa marrah cilaka pisan kerjal manu ngarti sakirana manehna teu ngamalkeun cilakana 1000 kali jelma nu bodoh mah cilaka nya geus cilaka gitu lah jelma nu pinter mah nu ngarti cilaka kabina-bina lamun cilaka gitu jelma nu teu nyaho katipu wajar teu nyaho wajar kan katipu teu nyaho jelma nu nyaho katipu pan beleguk
gitu kabina-bina di mana gitu pan sedenya sih itu tukang nipu katipu kan nih belagu bodoh gitu jelema nu bodoh teu nyaho cilaka wajar gitu wajar tapi dah eueuh nu wajar dia cilaka mah da teu ngeunah gitu Pak jelema nu nyaho yen teh cilaka dipigawe keneh kabina-bina gitu nu nyaho teh saha nya urang nu geus darewasa geus kolot nyaho orang dalam muntah ibadah cilaka nyaho lamun teu daek salat cilaka nyaho lamun teu jujur cilaka nyaho lamun nyaho hare-hare we hirup teh cilaka kabina-bina sabab geus nyaho leuheung nu teu nyaho mah budak leutik sakalian teu apalna naon heug cilaka da teu apal eta nya bahaya kerja manu nyaho lamun cilaka double cilakana bahkan 1000 kali lipat cilakana gitunya dulur-dulur sadayana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngabukakeun hate urang nya maparinan kasadaran ka urang sadayana oge maparinan ilmu anu manfaat ka urang sadayana amin amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribuna ila hubbik waj'al hubbaka ahabba ilayna minal ma'il barid Allahumma inni a'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin